sampe atau singkong ya, ketela pohon. Wah, lumayan besar-besar. Ini dari Cimuncang. Dari mertua ini di Cimuncang. Ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Wah, 5 lumayan besar-besar. Nama hiji sia, hiji. Sia. Sia mentar dipasak lati masuk bunga. Sia A, we. Oh, sok bae mama tuh. Sia masuk ke dua ku si A mau ngun wati mah cenah. Oh, sok tuh dua si A bere tapi na. Bae make bae lah yang ke bere mah. Oh, sok mamahnya anak dua tuh. Oh, goreng gue ku spesial. Goreng ku si A mah si A. Lain goreng ku mama. Si A ka dieu kitu. Henteu lamun ieu tawaran. Bakal ieu mah itu cangor mah. Amput teh. Apa wae atuh dah. Jika nama sampo pada jarang di badag kieu di pasir itu Bu. Heeh, geus teh. Lain lain buruan. Oh, buruan beak mah kadi. Mah ada kumaha di sore nang tayang sampo, tong poin teh minta sampo. Hmm. Ya kasih dana mah. Mane ieu bae? Ya kumaha mamah we. Ieu dua. Nah, sok. Da pedah henteu nu eta. Cangor mah teh kitu. Jadi dua kitu jeung ieu. Oh, jeung eta dua. Rek jeung mana rek jeung ieu teh nana? Bakal letih gitu ya memberi nain dua anu siap selang mana om bung siapa bung iya bung ngagoreng batina bung ngurus koma ini emang nyusuhan ke suku si AA duit si sara amin nyusuhan jam udah nyusuhnya tiba-tiba gak ada mau rayang oh sok siapa orokan yang suku nyusuh anu nyusuhna si kasih Iwan di rumah wadah singkong nanti kalau mau digoreng siapa sudah tahu ya nanti sampo digoreng ke di